para mitra dongeng urang teraskeun deuinya. Aduh, ayeuna dongeng judulna Dedemit Gunung Warangas, nincak bagian ka-68. Sabada Mang Jaya namatkeun bagian ka-67. Teu karaos waktos nyeleleknya para mitra. Hiji tanda urang betah hirup di dunya para mitra sadaya. Atuh cenah, naon cenah nu disebut leuweung ganggong simagonggong teh cenah. Eta teh maksudna mah leuweung gerotan para mitra sadaya. Leuweung gerotan anu jarang asaba ku manusa. Kitu nya leuweung gerotan nu jarang kasaba ku manusa. Kitu leuweung ganggong simagonggong. Jadi kitu panonoban para juri anu nyiliwuri setan anu minarupa sadayana. Aduh, mangga kitu di antawisna cenah para wargi sadaya cik dongeng mah. Mangga atuh dongeng nu judulna nya eta Dedemit Gunung Warangas. Ieu karangan Kiliksa, Mang Jaya ngaturkeun nuhun kalayan atas nami admin sareng kru tim Mang Jaya Official. Nedaha punten bilih seueur kalepatan sareng kahilapanana. Mangga ayeuna dongeng urang lajengkeun deui teu karaos para mitra, ayeuna teh Dedemit Gunung Warangas teh nincak bagian ka 68. Mangga nyangakeun wilujeng adangu. Mitra sadaya, wilujeng tepang dangu deui. Acara matuh dongeng enteng urang lajengkeun. Carios nyambung judulna Dedemit Gunung Warangas nincak bagian ka-68. Mangga ti studio Mang Jaya ngaturkeun wilujeng ngadangukeun. Upami tilepat mah dongeng nuju ngadongengkeun perkara kurawarga Mang Ronyok anu keur meujehna aya dina kaayaan kasenangan. Ari teu nuju ngobrol jeung anakna nu ngaran si Rentul. Akibat tina anakna nanyakeun perkara jujutanana boga rejeki model. Boga sawah jeung sajabana. Mangga wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, daek teu daek Mang Ronyok. Harita ngagambarkeun sagala kajadian geus kaliwat dina urusan meunangna sawah. Nepi ka akhirna Mang Ronyok ngabejakeun yen manehna boga musuh anu ngaran Pak Lempu. Rengse ngadadarkeun perkara eta. Atuh si Rentul tuluy nyarita. Atong sieun, Pak, ayeuna mah aya uing, Pak. Mun manehna ngajak pas ya, uing mah pajukeun. Wani keneh ngalawan 10 model kitu ge uing mah. Si Rentul ngacungkeun peureuh. Panon jiga ngaburilak cahayaan meni guguri lapan. Ah, ulah ujang ulah. Bapa teh geus era lamun gelut teh. Sabab kolot mah goreng ka bina-bina pas ya wae. Atuh ku budak teh ulah diturut anu kitu patut mah. Keun bae nu baheula mah popohokeun we. Da geus kaliwat ieu. Ngan kahareupna ulah aya di pas ya. Komo bari jeung nyilakakeun kana jiwa mah. Eta teh ulah ulah pisan kade ujang. Ulah sok pas ya pamari. Lain kitu Pak, ari baturna teu boga poloma. Naon salahna atuh lamun diberesan? Sabar teh aya watesna Pak, moarek terus we sabar. Iho, bener sabar teh aya watesna. Tapi ari papasiaan teh ulah diumar teuing ujang. Henteu perlu lah, nu teu perlu mah ulah we lah sabab goreng. Komo ari urang boga pokalna mah goreng kabida-bina. Ulah diteangan pipasiaeun mah. Malah mah kudu usaha dileungitkeun pipasiaeun teh. Tah kitu we nu dimaksud ku bapa mah. Ade janganlah ulah nurutan bapa nya. Mang Ronyok hariwang. Bisi anakna nurutan manehna keur ngora. Lalakon gelut jeung bah lemut teh ulah kaalaman deui ku anak sabab teu matak jadi untung. Nyok arti atuh ari kitu mah Pak. Ngan bae lamun bah lemut datang ka dieu bari mawa pipasiaeun. Tangtung ke nu bakal ngalawanana uing Pak. Kun bae lah bapa mah ulah maju, daya uing geus gede ieu mah. Geus mujeuna bumela ka nu jadi kolot. Mun ngaran bae lamun teh rek dicekek sia ku uing mah cina kapok geus jerek. Nah, ari maksud ngabela diri mah teu naon-naon. Ulah sote nyeun pucuk ti jirang. Ulah ngaliarkeun talis ateul, ulah ngahurungkeun seuneu nu geus pareum, ulah ngusik-ngusik ulah mani, ngejat-ngejat macan turu, ulah da teh karasa ku bapa. Pasnya teh naon teh teu boleh tengteng, teu tentrem kahirupan teh loba pasea teh. Nanguhun tu Pak, ari nyun pucuk pigirang mah goreng sabab mun ka garang bakal garing, mun nyeri gegerungan ku imah rek ditanya wae mun papanggih teh. Nanya ka can apa kana rupana bah lemut teh, na jangkung atawa ponok, na kuru atawa kembung. Muga-muga wae lah
nonte, nanti mau kapangi, dimanehna? Cek si rentua jika nu panasaran, hayang pisan tepung jikbah lemu. Ah, kun baik, ujang lah. Te tepung itu naon-naon. Ulah hayang ari tepung jeng nu kitu patut ma. Mening gitunya, hong, ratu pasya, geus wejang lah. Gera sare anggur, geus puting gitu. Mang Ronyok jika nu embung ka papanjangan nyarita. Lantaran anakna teu weleh nanyakeun urusan bah lemu. Sedengkeun manehna mah geus teu hayang medar eta carita. Bener ujang, ulah puting teuing sare teh, jung geura sare ka ditu. Isukan teruskeun ning ngobrolna. Cek bihati milu nyarita. Meni rumeng hap si rentu lantaran panasaran hayang keneh nyaho nu leuwih loba. Dina hal bah lemu jeung lalakona, tapi ka kolotna mah teu wani baha. Ngatu pa. Jung sirentul nantung. Terus asup ka kamar nana jancan tunuh gegoledag we ngagoler dina kasur. Panon kucap kicip nitip lalangit pipikiran ku malayang kanugis kaliwat. Sakur nu dicaritakeun ku bapana kasawang kabe ngagoda kana pipikiranana. Ari Mang Ronyok jeung bihati sakedapan mangaharuleng bae duaan. Bet asa kaduhung geus ngabejakeun riwayat bah lemud. Dina hate Mang Ronyok timur rasa was-was. Bisi anakna boga karep hayang males ka bah lemud. Mangkaning sireuntul boga adat nu beda jeung batur. Mun geus ambek tara aya nu bisa dihalangan, tara aya nu bisa ngahalangan tapi Mang Ronyok nededa ka nu maha kawasa. Sangkan ulah aya deui kajadian pasea jeung papada manusia, akhirna pok ngomong ka bihati ngan sorana lalaunan pisan. Weuting bihati ah urang sare bisi si Ujang-Udang. Lantaran lamun nitah sare ka manehna bari jeung cicing bae, tangtu manehna ge moal nurut. Mun urang nitah bageur ka budak, urang kudu bageur. Mun nitah bener ka budak, urang kudu bener. Mun nitah salat ka budak, urang ge kudu daek salat. Lain lamun urang nitah sare ka budak, urang kudu daek sare deui. Cik Mang Ronyok bari nangtung. Loyong ka kamar tuluy ngagoledag dina kasur. Sedengkeun bihati ngaroris heula tulak panto jeung janela, bisi aya nu poho teu ditulakan. Sanggeus sagala tarapti kakara asup ka kamarna, jep teu kadenge sora naon-naon. Tayo para mitra sis kamling mani. Sistem keamanan lingkungan. Lingkungan bumi urang heula kedah ditarapti keu. Samemeh sare papariksa heula. Tayo para mitra nu sok poho teh model ieu urangna. Samemeh sare tara dipariksa heula kunci-kunci panto, kunci-kunci janela. Ieu teh penting pisan margi sis kamling mitra sadaya. Lingkungan urang kedah diamankeun para warga sadaya. Da upami parageuh mah atuh da. Rada sesah garong ngeureun asupna. Memang cara-carana mah loba ngabongkar itu jeung sajabana. Tapi lamun ku urang dijaga samemehna mah para mitra sadaya, insyaallah moal repot-repot teuing. Jadi cek paripaos sadia payung samemeh hujan kitu. Ulah cenah yeun nyeun imah maralenge. Gampil dibongkarna, gampil di nanti diruagna, tapi dicokelna. Tak eta, eta teh ngakibatkeun anu teu aya maksud bade nyokot ge sok aneh para mitra jorojoy. Aduh cenah kitu. Dipilih dari jeung molongo ge tempatna ge babari cokelna. Gitu para mitra sadaya. Jadi naon teh hal ieu teh kena diperhatoskeun pisan. Mangga namina sistem keanaon lingkungan urang satempat. Mangga urang lajengkeun deui. Kaayaan di luar kacida ti isinana nu kadenge ukur sora jangkrik patemalan jeung satoleti. Ngan para mitra di sarada tengah peuting dina kaayaan kitu Mang Ronyok jeung bihati geus sarare tibra. Nganyang kana impian sedengkeun sirentul kalah ngajentul bari nangkeup tuur. Pituluhun eueuh pipikiran teu daek tenang ari hate ku mejot hayang tepung jeung bah lemut. Mana aing teh da meuni teu ngeunah cicing. Aing jadi panasaran juga kumaha ngaran bah lemud teh. Penting tepung lah ku aing leutik tanya. Diajak ijen sekalian ngaramanena kapok. Teu ngaganggu wae ka bapa aing. Tapi naon sababna bapa aing nyare ka pasea? Mun juga nu ulah pisan pasea teh juga nu kudu kitu wae manusia mah. Kudu rantu terlaut sauyunan. Kudu silih belaan jeung silih tulungan. Ulah silih omongkeun jeung ulah silih pikangewa. Tak kitu ceuk palebe oge cenah. Paingan bapa mun juga nu sieun mun aing pasea teh. Ini perkara bah lemud malah untuk bisa lepas tina pikiran aing salilana inget bae najan loba harta bana ge da nu pindah kana leungeun bapa aing tetep we si lemud teh kudu diwara sabab manehna geus loba teh nyieun kasalahan ka bapa aing kumaha caranana nya sangkan bisa tepung jeung manehna.
Cek si Rentul ngomong sorangan lalaunan. Panon melong kana bilik kamar. Ari pipikiran tului muter neangan akal. Sawangan mah jauh kaluar. Sangkan bisa tepung jeung Bah Lemud. Akhirna si Rentul ngarasa tunduk goledag ngagoler reupeureun. Tapi para mitra sadaya rek tibrahese pisan panon karasa cepel tapi uteuk muter bae. Atu gulang-guling bae gawe nanangkuban salah nyangigir salah nang karak tegena. Ngaringkuk asa teu puguh tapi sanggeus lila pisan mah si Rentul teu inget kana naon-naon sare tibra. Keret negrek. Kacaturkeun isukna. Mangronyok sakula warga geus hudang malah mah geus kacarai. Geus mani geus disalin baju samemeh panon poe biji. Mangronyok jeung si Rentul dariuk ditepas bari ngarinum cai kopi. Lalawuhna beuleum ketan hideung, di hati mah keur ngumahan piring di tampian. Yang kade ulah jauh teuing ulin teh nya. Sabab bapa rek ka sawah heula ieu teh bisi cai saraat. Jeung derek nempo balong nu di sisi lemur luhurnya. Ari ujang mun rek ngarit ulah sorangan, kudu ngajak baturnya. Pan sok aya anak Mang Ilo tuh nu ngarit mah tuh. Jeung si eta we barangnya. Cek Mang Ronyok ngamimitian nyarita. Regot minum cikopi. Ari si Rentul keur ngagayem beuleum ketan hideung. Lek neureuy geus kitu pok nempas. Mangapa? Uing mang kewe ngarit mau bari ngala walu ka sisi sawah kidul. Rek bareng jeung si Uca anakna Mang Ilo. Mun lamun balikna rada telat, bapa ulah dedeupeun, uing rek terus uling ka ditu nya. Nya teu naon asa ulah buli teuing we. Kade cai teangnya, kotakan upang landeuhna ulah sina saatnya. Balocor wae teteh, loba keuyeup. Temara Mang Ronyok bari ngelepus udud. Jep jempe dua nana neruskeun ngopi. Si Rentul menigis beak dua jentul beureum ketan teh. Ari cikopi masih keneh aya suruput diinum nepi ka beakna. Nuangna ba, permios rek ngasa ari teula. Ujung, kade sing hati-hati bisi raheut. Leos si Rentul indit ka dapur. Tuluy nyokot arit sarta bijil tina panto dapur. Sedengkeun Mang Ronyok mah ngan ngelepus we udud jiga nu tenang naker. Panonna peureum hayameun ari pipikiran geus kumalayang ka sawah. Breh kacipta sawahnan upruk apla. Parena keur sumedeng beukah matak waas. Nyeh Mang Ronyok siri sorangan betreueus boga tak boga tempat anu sakitu legana. Boga kakayaan anu sakitu legana lantaran batur mah teu aya nu mapakan kana kaboga manehna. Sawah jeung tegalan teh geus tambah lega. Hampir unggal taun meulian kira-kira wanci haneut moyan. Mang Ronyok init ka sawah, si Rentul geus aya nu nyampeur. Beral ari nit si Rentul ka beulah kidul dibarengan ku si Uca anakna Mang Ilo, ari Mang Ronyok kakaler bari ngajingjing parang, sedengkeun di hati mah diimah ngurus ingon-ingon. Kocapkeun para mitra di pasawahan beulah kiduleun lembur. Harita si Rentul jeung si Uca geus tarapti. Abeuneun geus tarepi ka sisi sawah di dinya mah patempatanana rada luhur, bruh breh kanu anggang pamandangan meni plung-plong, reg si Rentul eureun heula. Wadah jukut dituna dina galeng panon melong ka lebak. Memake eureun di dieu tuh, padahal mah di saung sakalian atuh. Ari ngarit mah cewek lamun geus rada beurang, sumpah ieu mah reumis keneh euy, jabat tiris deui. Cek si Uca jiga nu panasaran. Panon melong ka lebak nurutan si Rentul tapi teu aya nu aneh. Tetep we jiga kamari. Cicingca euy, kuing mah nempoan nu leumpang di ditu euy. Tapi ayeuna mah kahalangan kurungkun awi. Saha teh nya? Jeuna mah bakal ngaliwat ka dinya kayaknya. Sebab jalan ka dieu teh mun ka dieu berasna yeuh. Hah? Nah, nu kitu patut dipikiran teuing keun bae. Da loba nu ngaliwat mah. Unggal poe gesok aya nu leumpang. Teu aneh tuh lah. Aya jeung aneh tuh di lembur Cilangkap tuh. Aneh nu kitu mah. Si Uca diuk dina galeng arit dicekelan keneh. Ari wadah jukut dituna dina galeng. Naon nu aneh teh di Cilangkap teh, Ca? Mana mah terpuguh? Ih, maneh nu aneh mah. Anak mu beunghar daek keneh ngarit. Kenapa gawean teh? Ngarit jeung alas suluh, daek nyang cai jeung marep entog. Mun uing mah jadi anak mu beunghar, ah, moal ngurus nu teu patut. Ulin we aing mah sing seueuh. Duit mintaan ka kolot. Naon hesena hirup kitu? Ari uing mah da daek sot teh da boga kolotna teu beunghar, teu boga duit kolotna. Cek si Uca meni teu eleum-eleum. Barang ngadenge kitu si Rentul nyarengeh seuri jeuk diuk dina galeng. Salah boga pikiran kitu mah, Ca. Sabab manusia mah lain ngan saukur ngamudag-mudag kasenangan wungkul tapi boga kawajiban. Ayeuna urang salaku anak boga kawajiban pikeun ngabantu kana jadi kolot.
waktuna ulin teu naon-naon ulin oge, tapi kudu nyaho kana waktu. Waktuna digawe kudu digawe nurutkeun pangabisa urang. Ulah yang ulin wungkul, ca. Ulah yang senang wungkul, sebab kalau tepang na bisa senang teh hasil tina meres tanaga jeung meres kesang. Lamun urang ayeuna teu daek diajar digawe, ati jaga teh bakal belegung mulai kabisa. Leung bae samun kolot panjang umur, kumaha mun pondok? Panajan sagala loba ge ari teu bisa migawe na mah moal ngahasilkeun. Najan ku kolot ditinggalan sawah lega ge, ari teu bisa moalah na mah moal meunang pare. Sakulantaran kitu kudu diajar kana gawe ti bubudak, ngaragus kolot sagala bisa kitu ca. Ah. Mulikeun we da beunghar ieu. Sagala loba mah teu susah euy. Teu bisa ca, teu bisa kitu euy. Lantaran jan mulikeun oge, ari ngarti mah bisa kana gawe kudu, lantaran lamun teu ngarti kana gawe engke bisa katipu kunu karuli. Nu ayeuna parang teh beak, suksak aut-autan moal ka alhasilna. Tah kitu ari teu ngarti mah. Lamun hayang ngarti kana urusan migawe kudu daek diajar ti ayeuna. Ngarah geus kolot ngarti, ari geus ngarti mah teu naon-naon ngulikeun oge. Si Uca ngahuleng. Manehna kerung mikiran caritaan si Rentul. Tetela leuwih loba ka nyahona si Rentul mah. Da manehna mah can ngarti nepi ka palebah dinya, disangkana mah hirup teh cukup ku beunghar wungkul. Memang bener para mitra, si Uca teh dibandingkeun jeung si Rentul dina urusan kitu mah jauh tangeh pangartina. Ari sababna para mitra, si Uca mah ku bapana tara dipapatahan kana hal model eta. Ngan ukur dititah ngarit atawa ditigawe liana, bari jeung teu diterangkeun pamaksudanana. Bila dilapok nempas deui, oh kaharti oi, tetela maneh mah geus pinter tuh. Tapi tuh jalan nu tadi teh geus tembong oi, sahanya. Si Uca nunyuk kalebak. Tetela aya hiji jalma nu keur leumpang beuki lila beuki deukeut kana sawah mangronyo. Si Rentul meni colohok hayang sidik. Nya ca, adieu euy. Bisa teh nya ari maneh baun teu. Kuring mah jadi panasaran asa teungeuna kana hate. Urang mana jeung rek mana manusa teh nya? Oh, urang pegat di dinya teh. Sok urang pegat sok, urang pegat ya. Urang pegatan. Udah naon teh tangtu? Kamana teh ka dieu tangtu? Ngaliwatna teh, tuh gini begitu deket tuh. Bajuna sidik, oi hidung, oi. Salanana hidung. Duduk kuina hidung, oi. Ngan bengut na wen, tuh hidungnya, cat sidik. Oh, sahanya, oi, oi mah tengah tengah aku. Sahanya. Cek si Uca bari harita teh pepeta. Tuli melong kanukir lempang. Dina hate nama geus boga rasa curiga, rasa panasaran hayang nyaho kana ngaran eta jalma. Lantaran para mitra sadaya, rasa curiga teh seukeut jeung apal kana kaaya nu ngabahayakeun. Si Rentul para mitra manehna ge panasaran, pok ngomong dina hatena. Puting tadi aing mikiran si Lemud, buting ieu si Lemud teh ngahaja datang ka Cilangkap rek ka bapa, keun sia sama mi tepung jeung bapa kudu adu hareupan heula jeung aing. Moal sieun sanajan ngalawan kolot ti aing mah. Jenting pae jeung tibatan teu wawu jeung ngaran si Lemud mah rasakeun sia. Kitu ceuk hate si Rentul panasaran. Manehna jiga geus ngarti bisa neguh kana kaayaan jalma nu keur leumpang. Si Rentul geus nekad rek nepungan ka eta jalma. Akhirna nu didaguan teh datang ngaliwat ka jalan satapa nu aya di sisi sawah mangronyo. Barang jol kadinya eta jalma ngareret ka budak anu dua. Regeureun tuluy melong jiga nu panasaran. Nyeh siri sorangan horeng bah Lemud eta teh nu ngahaja rek nangluntik anak mangronyo. Kabeneran aya budak ye. Sigana bisa digunakeun ku aing. Jarentes hate bah Lemud bari mancat kana gawir. Tuluy nyampeurkeun kana duaan atuh meuning ngajenghok si Rentul jeung si Uca. Sabab teu disangka sacongo buuk ti tadina nu didaguan teh bet nyampeurkeun. Gek bah Lemud diuk dina galengan sawah teu jauh tina duaan. Keurna raraon Ujang? Rek ngarit atawa ngalasuluh? Nah ngajaran tul we dina galeng buru-buru digawe mumpung isuk kene. Mun geus beurang mah biasana sok haroream, komo mun geus panas mah. Rek ngarit uing mah ari aki rek naon nyampurkeun ka uing. Rek niat hade teu niat goreng. Was mun ngajat dikade ku arit. Sirentul ngacungkeun arit jiga nu rek ngadeh ka Bah Lemud. Tapi Bah Lemud kalah kasiri lantaran dirina disebut aki ku Sirentul. Ulah rusuh ngamak Ujang. Ieu mah lain aki tapi abah.
Abah teh asal di Nangdung, di lembur Nangdung, rek ini ke lembur Diuk. Maksud abah teh ka dieu teh lain rek jahat lain, rek minta tulung ka Ujang. Kumaha daek dititah ku abah? Ulah sieun teu diburuan dari teh mamawa abah ge jeung. Daek mah rek nita naon ka uing? Cek si Uca meni giat. Sabab ngadenge receh-receh kitu nu rek dipake buruhna. Da puguh langka boga duit si Uca mah. Hatu para mitra sadaya, matak meni haripeut rek dibere duit teh. Si rentul rada ngarenyag manehna mah teu kabita ku duit receh. Jauh lah urus teuing euy. Mun maneh dipuncit cek uing jelema. Gagabah maneh ngomong teh kabitaan receh. Nama ke bencit, moal pucat bencit teh teu boga dosa bari noge. Uy mah ngarah receh na we da cek aki jerek dibere receh cenah. Ih, lain-lain aki atuh Ujang abah gitu. Begang sotena neuweuh dagingan ieu mah. Temal bah lemud bari seuri tapi hatena rada ngalenyap. Lantaran dirina teh yakin beuki ruksak da ku barudak ge disebutna aki bae. Engke ke ulah rusut teuing atunya. Ari abah teh rek nitah naon atuh. Jeung disahan usah benerna abah teh. Cek si rentul ati-ati naker. Ari bah lemud rada ngahuleng manehna teu wadi ngabejakeun ngaran nu sabenerna. Malah moal ngaku ngaran bah lemud da bisi gagal numa. Kieu Ujang abah teh diutus ku dunungan, kudu ka lemur Diuk. Tapi samemeh ka lemur Diuk kudu nyamper heula anak Mang Ronyok di Cilangkap cenah. Sangkan dibawa ka ditu. Ari ngaran abah teh katelah mah Ki Landung. Saha dunungan abah teh? Cek si rentul bari curing. Ari dunungan abah ngaranna bah lemud, linggih di lemur luhur. Masih kene sadesa jeung Cilangkap mah da kitu Ujang. Cek bah lemud juga nuunya. Ngahuleng si rentul manehna ngarasa panasaran. Hayang nyaho kanu ngaran bah lemud. Oh, ngarti tuh uing ayeuna mah. Jadi abah teh dititah ku dunungan pikeun mapageun anak Mang Ronyok. Tapi rek dibawa ka mana jeung rek dikumakeun make anakna wungkul nu dibawa teh. Matak naon jeung bapana? Kieu Ujang. Balemu jeung Mang Ronyok teh baheulana mah sobat. Terus robah jadi musuh. Lainna balemu teh geus eling, geus sadar, geus babalik pikir. Malah ayeuna geus jadi lebe di ditu-na. Da puguh kapake ku rahayat sakabe. Da kulantaran kitu, ayeuna ngahajang utus ka abah sangka nyokot anak Mang Ronyok. Rek ditepungkeun jeung putrana balemu anu istri, susuganan aya jodoh cenah. Rek ngajak bebesanan ka Mang Ronyok teh tak kitu cenah Jang. Tapi teuing buktina mah da abah ge utusan. Bah lemud meni lekoh pisan nyaritana. Ngabohongna lekohna keur atuh si rentul meni ngahuleng. Ngadenge caritaan manehna bingung ngadenge caritaan kitu. Sabab geus ngadenge beja ti bapana. Yen bah lemud teh musuh bubuyutan ngan Mang Ronyok teu weleh mepelingan. Sangkan manehna ulah nyieun pucuk ti girang sabab pasea teh goreng. Ari ayeuna aya beja kitu uguh jeung bingung. Lainna maksud abah teh kumaha tuh rek nitah naon? Si rentul jiga nu can ngarti. Manehna can meunang kaputusan. Iye Ujang. Kulantaran abah teh can wawuh jeung Mang Ronyok. Malah jeung anak pamajikanna ge can nyaho abah teh. Lainna rek minta tulung ka Ujang duaan. Nah daek mun dititah ka lembur Cilangkap. Bejakeun we kitunya ka anak Mang Ronyok. Yen di dieu aya nu ngajagoan kitu rek diajak ka lembur luhur. Disaur ku bah lemud. Keuna ku abah di buruhan ye receh ye. Bah lemud ngodok sakubajuna. Kadenge sora duit kencring meni ngirincing atuh si Uca meni ngicuring ha. Panon hejo ngadenge sora duit. Keuna uing ka lembur mah. Cik si Uca giat naker padahal manehna nyaho yen si rentul aya gigirinan. Tapi teu dibejakeun anak Mang Ronyok lantaran bisi receh teu kaalaku manehna. Juga tuh balik heula ca lumayan we receh euy. Heuh daek lah. Soklah kadikeun atuh recehna bah. Cik si Uca bari namprakeun dampalung. Bro, bah lemud mere duit receh ka si Uca meni namru dina dampalung. Jung atuh geura init Jang. Di dagoan ku abah di dieu nya. Kade ulah lila-lila teuing sabab abah teh teu laluasa waktu ieu teh. Rek teterusan babakunya mah. Mang bah. Bereje euy. Tuh kebonnya ulahnya. Ini kesimpulan anak Mang Ronyok mah. Kenapa bari sekarang? Cik si Uca bari ngasukeun duit kana saku bajunya. Boy, oi, tu udah liat tuin di jalanannya. Muar, rek lompat kan cari. Rek deg si Uca lompat menjancan. Arif yang badah jukut ditinggalkan si Uca ngerasa bunga. Sabab menang duit tapi tekudu balik ke lembur dah si rentul mah geus aya gigireun anak nuneangan. Ngan bae si Uca rek diajar nipu. Balik ngan ukur api-api wungkul dah geus di katempok kubah lemud.
Tuluy nguliwad kanu buni gek diuk bari ngadadempes jika keur susumputan ngarah disangka balik ti lemur. Caturkeun si Rentul manehna jadi panasaran, pok ngomong. Wah, ari balmu teh di mana ayeuna? Keur naon atuh di dituna teh? Nah bener rek ngaku sobat ka Mang Ronyok. Naon sababna lu diteang dengan anakna wungkul? Padahal mah jeung bapana we sekalian tuh. Nya Jang, nya pisan balemu teh rek ngajak sosobatan ka Mang Ronyok. Malah ayeuna ge keur hajat balemu teh jeung keur syukuran lantaran geus hasil ngaroba jalan hirupna. Bari sakalian nyalametkeun tepung daun anakna nu ngan hiji-hijina. Kaina teh keur rame roba jalma, roba onangan, nu matak anak Mang Ronyok teh diteang sina milu suka bunga jeung Nyi Uma, susuganan aya milik jadi jodoh tak kitu ya. Kaharti atuh ari Abah geus terang ka anak Mang Ronyok, nu matak ajan kakara nyaho ngaranna we jeung beja. Cenah mah ngaranna si Rentul, bener dawan teu eta teh Jang? Ceuk Bah Lemud bari nepi. Manehna teu boga curiga yen aya gigireun teh si Rentul. Atuh meni bingungeun si Rentul akhirna pok ngajawab. Bener Bah, anak Mang Ronyok teh ngaran si Rentul. Tehina keur ngajentul dina galeng dina jiga kuntul. Mun di Baledog kaliwat, mun di Ciduhan lamokot. Kuring pisan ngaran si Rentul teh. Malainna ge ngahaja ulin ka dieu teh, sabab ieu teh sawah bapa kuring. Kumaha tumerapna kabahar Lemud para mitra barang ngadenge caritaan yen anu dihareupeuna teh nyaeta si Rentul. Para mitra sadaya harita teh meni ngagebeg Bah Lemud ngarenjag. Pacampur jeung atoh lantaran geus hasil nepungan anak Mang Ronyok jiga na moal gagah. Da teu disingsieunan. Ih ari Ujang bet teu ngomong kita tadi atuh meureun awat teh moal rugi ku receh. Moal kudu muruhan kanu tadi. Nya Ujang teh anak Mang Ronyok. Ceuk Bah Lemud jiga nu can percaya. Ih nya na make kudu ngabohong. Tadi mah teu bebeja sote bisi Abah ngabohong. Sebab uing can wawuh ka Abah. Oh syukur atuh Jang. Kumaha daek mun dibawa ka lemur luhur? Tong sieun da moal dikukumaha malah rek dihormat ku dunungan Abah. Nah, hayu atuh ngan baju kuring butut kieu ye da. Parantingali ti mah moal era make baju hideung jeung dekil. Ceuk si Rentul ngusapan baju nu kotor tuluy ngusap duduk kuring. Lah na make era moal naon-naon ajan make baju kotor ge. Yeuh ayeuna urang init jeung Abah. Eta ari tuna we di dieu. Mun balik ti dieu ke sampeur deui. Yeuh urang init ayeuna yuk. Sakeudeung mah jeung Abah kaditu asal nepungan wungkul. Keun bae budak nu tadi mah moal naon-naon da geus dibere receh. Bah Lemud jiga nu teu sabar. Jung nangtung bari singkil jajantung dumadakan ratu. Malah hatena geura lenyapan bungah pacampur jeung asa-asa. Tapi akhirna mah hatena buleud rek ngajalankeun pamaksudanana sabab geus meunang mikir anu asa. Hayu turang indit. Sugan we nyaan Bah Lemud teh boga anak awewe nu geulis. Lawing meresep ari kana herang-herang teh Bah. Ya urang miang ah, kun bae arit mah tunawe di dieu nya. Cek si Rentul bari nangtung. Tuluy manehna meresan buukna nu awut-awutan. Si Rentul bet panasaran. Hayang tepung jeung nu ngaran Bah Lemud ari abeja. Bebeja ka bapana mah moal dijurungkeun, sedengkeun Bah Lemud teh meni teu sirikna surak bakat ku atoh. Oh, ayu atuh Jang. Urang init lah ieu mah yu tuturkeun Bah Abah. Bah Lemud tuluy init dituturkeun ku si Rentul duanana laleumpang mapai jalan satapak. Beuki lila beuki jauh ti sawah Mang Ronyok akhirna mah duanana marintas walungan tuluy nanyak ngajug-jug ka lemur luhur. Panon poe beuki luhur panas meni moreret. Tanyakan nu netek asa teu karasa ku Bah Lemud mah. Lantaran hatena bungah bungangang. Geus hasil nipu anak Mang Ronyok da harita ge ngicilik we paneuri lindeuk naker. Bari leumpang teh Bah Lemud nyangan akal sangkan bisa mergasa si Rentul nepi ka ajal. Kumaha carana nya? Sangkan ieu manusia modar sakaligus. Jeung diulah ka nyahoan tapakna ngarah eueuh nu nyahoeun. Nasina leumpang di heula tuluy kaget di tukang. Atawa sundrungkeun kana jurang nu gurawis. Amun ningsina di heula leumpangna tuluy kait peuheungna ku gaet. Layona ku bruskeun kana jurang nu jero. Kabeneran palebah nu legok kaya gawil cadas sigana beres digubruseun ka dinya ge. Kitu galecokna hate Bah Lemud. Leungeun meni geus garetek hayang geura neungeul si Rentul. Sedengkeun nu diancam na mah jongjon bae leumpang pandeun. Sora manuk recet di sarada angin gunung ngahiliwir matak seger. Dangdaunan pating arulang siga nu ngagupayan.
kawas nu melang ka sireuntul. Mun barisa ngomong mah moal burung ngaromong mitah balik ka sireuntul lantaran babarengan jeung Bah Lemud sarua jeung nyebakeun nyawa. Tapi hanyaka sireuntul teu ngartieun kana bahasa dangdaunan, teu nyaho kana maksud daun awi nu pating arulang, teu nyahoeun kana nitah balik deui. Kalah ka jongjon nuturkeun Bah Lemud anu geus taki-taki ngatur siasat pikeun ngalanyawa. Akhirna srog ka hiji tempat nu nengang ka hareup ngembat jalan jajahan. Tukangeun geus kaliwatan tanyakan reg Bah Lemud eureun heula. Malah sireuntul ge milu eureun paroman bangun heran. Make eureun di dieu Bah, urang gancang atuh meh tereh tepi. Ih hayang kieu heula Ujang. Name leumpang dieu heula da moal nyasap sabab jalan dieu mah ngan hiji. Oh tuh, tu aya nu nyagak tu aya. Nam geura ini di heula. Cik Bah Lemud bari nguliwet ka sisi. Teuing nyumput kana rada bunyi siga anu heueuh we hayang kieu heula. Padahal nyadiakeun gaet anu geus meunang asah. Nu tadina disoren di tukang teu dipindahkeun ka gigir ngarah babari. Ari sireuntul para mitra teu boga rasa curiga terus bae leumpang nyeulaan. Ngagedig sorangan. Bangun taya karingrang. Liwir aya angin gunung nebah kana dangdaunan sora seah siga nusura. Ari Bah Lemud buru-buru nuturkeun deui. Sakeudeung deui sia tereh tepi kana gawir cadas. Muga-muga alah ulah aya jalma nu ngaliwat. Rasakeun sia rentul nyawa sia rek diala sia ku aing. Cik hate Bah Lemud bari nyekelan perah gaet hatena rada tagih. Cekung silila para mitra sadaya. Sireuntul jeung Bah Lemud terpi ka sisi jurang anu kurawe. Gigireun jalan teh meninang tawing matak paurengan ukur kahalangan kurungkun eri. Jeung saliara saeutik. Bah Lemud geus ngalugas gaet lalaunan dicekel ku leungeun anu katuhu pageuh pisan. Modar si ayeuna mah. Cik hatena bari ngalengkah beuki panjang. Ngadeukeutan sireuntul nu keur leumpang ti heula beuki deukeut. Akhirna kari salengkaheun deui anganga. Kalayan teu loba carita deui. Berat beung sireuntul dikait ku gaet. Kocak sireuntul ngajerit. Bruk rubuh manigeti. Aduh, aduh. Sireuntul sesegor. Getih seger ngageuwor tina beuheungna ngalungsar sisi jalan manigeti. Jukut meni burahai beureum kasiram ku getih. Bah Lemud meni rumenghap bakat ku bunga. Tapi hatena jadi tahjur leuwih rongkah. Jajantung ratu tutunggulan. Modar sireuntul. Ayeuna mah aing bebas dina Bang Baluh hate. Sabab musuh bubuyutan bakal kojor kabeh deuleu. Isukan giliran bapa sia deuleu. Cik Bah Lemud ngomong sorangan. Buru-buru gaetna dibersihan ku baju sireuntul, sanggeus bersih teu aya getihan. Diasupkeun kana sarang kana gep kana suku sireuntul, durug-durug digusur ka sisi jurang. Si jurang. Koleang gurobas, bruk kadenge aya nu ragrag kana jurang, awak sireuntul geus taya nyawaan. Awak sireuntul ngajoprak di dasar jurang sakujur awakna pinuh ku getih. Ti korona doang tapak gaet Bah Lemud. Hahaha, moal aya nu nyahoeun deuleu. Tangtu aing aman ayeuna mah. Moal aya nu ngahalangan, isukan giliran si Ronyo kudu modar sia. Gampang geuning ngarigae di niatan mah. Hese sotenan dilamun wungkul deuleu. Cek Bah Lemud bari ngagandeang leumpang. Ngajug-jug ka lembur luhur bari mawah hate nu lugina. Lantaran geus hasil ngajalankeun rencana nu geus meunang ngatur ti kamari, Bah Lemud balik dijajapkeun ku angin gunung sareng waktosna ka bujang seueur. Duh, parang cerah.